Jaka sarung jeung si kacung harita tarungna beki pogot bae, beki rame bae. Juleng jaka sarung harita luncat, suku katun harita ngajeri bebeng anu diala ternyata na banget si kacung. Atau sirahna si kacung. Saukiu kecepatan gerakan jaka sarung memang gancang. Si kacung rikat harita teh manehanana setekah pola. Sangkan bisa ngabenung penerajang nak jaka sarung. Saukiu keduk das. Hiu keduk das. Si kacung harita terus-terusan mundur ke tukang lantaran ngabenung penerajang nak jaka sarung. Kekuatan jaka sarung memang lebih punjul tinimbang manehanana. Si kacung harita ngawatek ilmu kunton geni. Manehanana hayang buru-buru mungkas eta tarung. Jaka sarung jadi ngeseri manehanana geus nyaho kena eta jurus rikat harita ngagunakeun jurus kepret wesi. Jaka sarung ngagunakeun jurus kepret wesi si kacung ngagunakeun jurus kunton geni. Ada padarajang dewek jaka sarung. Ya, cilung jaka sarung harita. Cilung si kacung harita luncat. Jaka sarung oge sarua harita teh pada luncat ngagunakeun kepret wesina. Mangkaning sakali ngepret eta balukarna bakal fatal pikeun si kacung. Hiuk berap katuh harita ngablesat langsung dikepret ku jaka sarung. Sauk hiuk betrak. Harita kepretan jaka sarung keuna harita teh kana pigelang leungeun si kacung. Pogo we karasana ku si kacung harita teh menikeun ka nyeri. Aduh nyeri jing. Aduh. Si kacung harita nyekelan leungeun katuhuna lantaran nyerieun. Seak harita si kacung narajang ni ngagunakeun leungeun kencana. Sauk hiuk siet betrak. Alita dikepret tibae ku jaka sarung. Wah! Bareng jeung si kacung harita ngacarigik mundur ka tukang. Jaka sarung harita ngolepat ngagunakeun jurus sagara geni. Mangrupakeun jurus simpenan jaka sarung. Dampalengan katuh jaka sarung harita meber kedap. Pisan harita kana dada si kacung. Sauk hiuk cobet. Ikeun anu katil kalina harita si kacung ngagurewo kandaruan berejeng badan ngalayang kalayang gerebut. Harita si kacung mebet bolohok harita ngutakeun getih dina sungutna. Cakur jalma anu nyaksian kana eta kajadian harita sugema hatena lantaran si kacung jalma jahat anu geus ngaruksak warungna. Biacem harita robuh ngagunakeun jurusna jaga sarung nyatana sagara geni. Dampalengan jaga sarung nyayang harita dina dadana si kacung harita roboh manehanana harita dek nyobaan ngunial hudang. Si kacung netep segat ka jaka sarung dina hatena mah harita asa teu percaya manehanana eleh tarung ku jaka sarung. Ari kumaha tu ari ayeuna kacung maneh terek balik bae eta balik taluk. Ari hadena nama maling keneh taluk lah. Ari taluk mah gapana jalma jahat teh meureun ngurangan. Ulah nepikeun ka aya bae eta jalma jahat teh unggal-poe teh. Terus we aya. Bangga warasya aing can rumasya. Ya rumah syair Jan, aing can rumah syair. Urang teruskeun di tarung. Rakatak si kacung harita ngagunakeun jurus kontan geni tahapna tahap pamungkas ngageter harita waleungeunna badana oge sarua. Dengan jalma-jalma anu nyaksian kana eta kejadian mundur lantaran si kacung ngawatek ilmu sapinuhna. Rakatak trak harita. Ada penerajang dewek. Ya, julung si kacung luncat bari ngadorongkeun dua leungeunna. Jaka sarung surti harita langsung dipapak dipendung ku jurus sagara geni ngagunakeun dengan katuh jeung kencana. Cilang. Wajiri harita luncat sabaraha kitu mah pancunang tunina taneuh bareng jeung harita ngadorongkeun dua dampaleungeun ka hareup. Dua kekuatan harita bantrok ngajarikeun harita. Sauk hiuk jeger. Hiuk cedak jebrot. Si kacung harita ngagurewa kandaruan lantaran manehanana kebenangan pelebadadana.
Jurus sagara geni teh pikiraneun harita jadi kekuatan si Kacung teh malik ka dirina. Ngacedak kana dadana, ngacengkang layang kalayang, kidebut. Si Kacung harita mebet barenceng harita ngaplohok ngutahkeun getih, seger harita menikeun ka nyebrot tina sungutna. Jalma-jalma kabeh anu nyaksian harita rumenghap pola murmang Arekom, Pak RT, Mang Sarmid, oge bi acem. Nyaksian kana eta kajadian lugina hate, Wandari oge sukema, lantaran Jaka Sarung tetela memang mangrupakeun jawara anu hebat elmuna. Rekumaha tu Kacung ayeuna? Kawi hade anjeun teh sirah bongkokan be. Sangkan anjeun teh teloba ting milampah kana jalan anu salah, teloba milampah kesalahan. Ngawi hade anjeun teh balik pikir hirup pabarengan jeung kula di dieu. Si Kacung harita teu cumarita lantaran manehanana dina kayaan anu ripuh. Munial hudang tapi tetela harita hese pikeun hudang. Sakurang-kurangna nama mun lain si Kacung tangtu langsung we ajalina pada harita. Dadana kabenangan ku jurusna sorangan lantaran malik, dibaturan ku jurus sagara geni malikna teh tangtu na bae karasana nyeri. Nyeri anu pohara dada si Kacung menikeun ka geuneup. Dalila lama si Kacung teh harita mampu nangtung deui. Mampu harita nangtung. Malahan mah harita masih keneh neuteup we ka Jaka Sarung. Tetepan anu cecep, tetepan anu ambek banget bereum ngembang bera. Aing moal pernah babalik pikir. Moal nepi ka ira ge. Aing mah moal pernah babalik pikir Jaka Sarung. Leuwih hade aing ngakojor, leuwih hade ku anjeun bodaran daripada aing kudu babalik pikir ka anjeun. Sok bodaran, sukema kene modar ku leungeun anjeun daripada babalik pikir. Nyari alus nama sukema kene babalik pikir atuh Kacung. Ari kula dipayahan mah cantang tu anjeun teh asup ka sawarga. Paling-paling oge asup ka neraka disiksa ku malakal maut. Disiksa ku malaikat Jabania anu ngawasa neraka. Nah daek nah hayang. Liar sugan mah tuh. Hari jadi jalma seperti anjeun mah. Keun bae daripada aing babalik pikir mah. Ya kieu we tuh Kacung. Kula bari kene kesempatan pikeun anjeun. Sangkan hirup sauyunan jeung wadia balad anjeun. Tapi hari hade dan nama balik pikir bae lah. Keur naon atuh ngumbar nafsu jeung amarah, ngalakukeun kejahatan jeung kejahatan bae. Jung katurik balik mah, jung katurik miang mah. Ngan bejakeun ka wadia balad anjeun, ulah wani-wani neangan Wandari teh sempet ayeuna mah lantaran kula anu bakal ngahalangan kana pamaksudan aranjeun. Bisa bae jeung saha jalma anu ngadeukeutan, anu ngancam jiwana, malahan mah rek mawa Wandari, tangtu eta jalma kukula bakal dibinasakeun. Jung kajong miang kajong, ontong lila-lila cicing di dieu. Si Kacung eueuh pilihan, manehanana maju mada geus teu wani ngeseripu, malahan mah tanaga oge geus leuseuh, ngagunakeun tenaga lapisna waktu harita mah wah sarujeng bunuh diri. Bisa bae paragat nyawana pikeun si Kacung. Nya era-era oge si Kacung malikeun badana saterusna mah harita leumpang ngadigleu menikeun kalila lantaran kacida ripuhna. Dina jero hate na si Kacung sasambat kanu jadi guruna, sasambat oge ka si Jalak sangkan bisa nulungan ka dirina. Nya sanggeus si Kacung ninggalkeun eta patempatan. Jalma-jalma harita ngadeuketan ka Jaka Sarung. Malahan mah harita Polambur Mang Arekom nganuhunkeun pisan ka Jaka Sarung. Mang Sarmid oge sarua. Diacem komo atuh. Nikeun kasuka jeung bunga ari aya Jaka Sarung di dinya teh. Anu antukna nama.
Sararea harita teh digawe meresan warung Nabi Acem anu pasolangkrah ka itu ka dieu. Paparabotan anu paburan paburantak malahan mah kadaharan anu ka itu ka dieu oge dikumpulkeun anu masih kena bisa didahar mah didahar, anu henteu bisa didahar mah harita dibikeun we ka hayam dibikeun we ka anjing anu ngaliwat ka dinya. Aya dia teh lemur oge nya teh lemur ciwaras oge anu bogaan anjing. Jadi bikin kanu boga anjing kadaharan teh daripada mubazir gitu wae nya leuwih hade dibikin ka sasatoan. Sanggeusna beres mah warung Bi Acem teh geus beres. Harita jalma-jalma teh unggah ka imah Nabi Acem. Nyaprung we harita ngobrol ngahibur ka Bi Acem anu dina kaayaan anu sedih. Warungna diacak-acak ku si Kacung. Malahan mah aya oge jalma sejen anu mantuan pimodalen pikeun Nabi Acem. Aya nu mere sakitu anu sakieu Mang Arkom jeung Mang Sarmin oge mere malahan mah Jaka Sarung oge mere duit. Pikeun modal dina paisukan sangkan Bi Acem teh muka deui warungna. Nyarelegna mangsa alam teh teu karasa, tong iret reang diserada patimbalan jeung pada baturna. Rakatak reup we harita poek. Mangsa alam beurang teh geus ngalingkup jangjang peuting ayeuna mah geus muka. Dina peuting harita Jaka Sarung cicing di imah Nabi Acem lantaran Bi Acem mah hayang cenah kaenongan ku Jaka Sarung. Sedangkeun Wandari kacida bungahna ari Jaka Sarung aya di dinya teh. Ari popo lemur jeung Pak RT mah harita geus miang ti tata dieu geus balik ka imahna. Mangsa alam teh harita nyarelekna teu karasa beuke peuting bae. Wandari harita sarena jeung Bi Acem sedengkeun Jaka Sarung harita sarena sosoranganan malahan masarena lagi di tengah imah. Manehanana mak mung sare di kamar tengah imah we barejeng di bantalna oge ku dua leungeunna. Bi Acem padahal mah geus mere bantal tapi Jaka Sarung mungeun make bantal sarena teh lantaran manehanana sarena hayang henteu tibra. Sok bisi aya jalma jahat datang deui kalinya. Kasugri parwar gecag urang tunda heula Jaka Sarung kiwari urang kocapkeun si Kacung. Si Kacung harita dina kaayaan anu ripuh nya nu antukna mah tanaga leuseuh pikiran oge geus teu jejeg. Harita golepak bae si Kacung teh kapiuhan. Manehanana kapiuhan aya di Pileuweungan. Si Kacung ngamaksud erek datang ka Pasir Pati nyatana leuweung keledegan tempatna guruna anu katelah si Barong. Tetela sambat atau sasambatna si Kacung teh nyambung kanu jadi guruna nyatana si Barong. Si Barong harita anu aya di leuweung keledegan di Pasir Pati harita cocorilatan kokolepatan ngablesat lir ibarat setan bae dina pada gancangna. Nuka tempo teh kolepatna wungkul bayangan hideung lantaran mangsa alam harita memang geus peuting. Curilat blesat. Gancangna carita si Barong harita geus tepi we kana tempat anu dipake cicing ku si Kacung. Si Kacung ngajomprak nang karak pengkang harita masih kene ngarenghap. Si Barong pancunang tung terus harita nyabak dadana si Kacung tetela geneuk. Dadana teh balukar jurus kunton geni malik kadirina. Untung we si Kacung masih kene salamet oge. Mun jawara biasa mah bah teh tadi geus paragat nyawana. Si Barong harita semu beureum beungeutna lantaran kesal jeung ambek ka jalma anu geus ngalehkeun muridna. Tapi dina waktu harita mah eueuh waktu ari kudu langsung ngacurag mah neangan jalma anu ngajadikeun si Kacung ripuh samodal kitu mah kudu nyalametkeun heula jiwana si Kacung kewe bakal dibaleskeun dendamna ku si Barong. Si Barong harita nulungan si Kacung sabisa-bisa ngagunakeun elmuna. Nya ari ditarekahan mah jeung deui si Barong oge ngarti kana cara-cara ngobatan jalma nu tatu. Si Kacung harita geus rada mendingan malahan mah si Kacung harita geus sadar.
Manehanana diuk dina jukut. Si Barong harita nyalurkeun tenaga lapisna kana tonggong si Kacung. Bolhok di harita ngutahkeun getih menikeun ka nyebrot tina sungutna. Nya sanggeus kitu mah si Kacung dibawa ku si Barong teh ka Pasir Pati. Sirilat. Sabari manggul si Kacung harita ngablesatir kilat menikeun ka kencang pisan. Kasugri para warga cak urang tunda heula si Kacung. Urang tunda oge guruna nyatana si Barong. Kiwari urang kocapkeun kawa dia balade si Kacung nyatana si Ogin. Si Ogin si Badog jeung anu sejenna. Ya kulantaran si Ogin si Badog si Kardun yang si Darman tetep bisa manggihan Wandari. Manehanana harita caricing we. Dipileuweungan dina tempatna masing-masing. Opatanana teh misah tempatna anu di kaler di kidul di kulon jeung di wetan. Nya sanggeus mikir mah harita nu opatan boga kasimpulan yen dek balik ka guha Babence tempat anu sok dipake ku didina jeung si Jalak katut si Kacung. Ari balik ka tempatna si Jalak mah nyatana tempat anu anyar sabadana jadi ketua sakti teh ya sieunun sok bisi si Jalak ngamuk lantaran teu bisa manggihan Wandari. Cerilat. Kabehanana ge harita cocuratan dek balik ka guha Babence dek biasa bae hirupna teh cicing di guha Babence. Ya gancangna carita harita nu opatan teh sing blesat saterus nama harita tepi we ka guha Babence. Kabeneran pisan harita anu ti heula teh tepi nyatana si Ogin dituturkeun ku si Badog si Kardun jeung si Darman. Kabehanana harita ngarasa suka jeung bunga, ngarasa sugema hate bisa papanggih deui jeung babaturanana. Kok si Ogin harita berjeng neuteup ke si Badog Kardun jeung si Darman. Aduh, ulah meui ngarasa bunga bisa papanggih deui teh. Ngan ieu si Kacung ka mana jo euy? Asa bebejana ieu urang teh. Teuing nyata euy. Teuing ka mana? Buat teuing menang musibah euy. Lantaran hate ieu asa tu genah. Buah-buah menang katunggaraan tah sejak si Kacung teh. Teuing nyata aduh. Dah aku lagi teu hafal tuh, oi. Ya mudah-mudahan mah atuh meureun. Atuh meureun kumaha maneh teh Kardun cing bener ngomong teh. Oh nya atuh meureunan mudah-mudahan selamat gitu. Nya mudah-mudahan we tu selamat ya. Asa lapar teh oi. Lapar teh maneh. Ya urang nyangu heula. Sawareh mah euy nyangan deungeuna itu lauk ka itu ah. Lapar ka cida yo. Di jalan teh manggih teh ngan pupucukan jeung buah-buahan. Kadaharan di lemur kalahkeun ka di abrik-abriku jalma-jalma. Nyahun euy kadewek. Da urang teh modeunan termasuk begal, termasuk jalma jahat. Jadi we diusir ti lemur oge. Sarua gin euy, dewek oge sarua kitu. Sarua dewek euy. Aduh, nya geus ah. Jung atuh sia teh Ogin, nyangu ka itu. Aing rek nyangan degeuna yo. Yo nyangga satu ah. Ayo ah. Masing-masing we gawe sangkan tereh yo. Ya sabada kita masih Ogin harita langsung asup ka guha. Nyangan kastrol. Nyangan beas. Are beas mah aya loba da tuh da. Dibare toge pan aya beas mah urut baheula nyangan beas kapi lemburan. Ari si Badog Kardun jeung Darman rikat harita teh nyangan lauk. Dari lauk geus balik deui bari jeung semeunang lauk nya lumayan we cukup keur opataneun mah. Sarengsena nyangu, sarengsena pasak-pasak berak we harita nu opatan teh dahar. Sok sanajan mangsa alam peuting heuda lapar teh ya. Daharna menikeun kaponyonaker, teu mikiran batur, anu penting mamikiran diri sorangan bae. Hayang nate beuteng sebeuh sare tangtu bakal
Ibra nakranan. Penopatan sajeroning barang dahar teh ngobrol we itu kadieu nya antuk nama sanggup beak dengan beak beteng wareg tunduh we datang kolepak opatan teh harita sarare meneken kang ngaku rekerek meneken katibra. Allah waktosna parantos kaum dangu lucing kantun kesedaina. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.